Ya jadi kiai itu arti ya tukang. Ya seminggu 200 ribu. Mendingan ceramah. Mengganti. Ngan lo banu sirik. Nungan nama kiai we cina nyekel emik jadi duit kemal mendal emik pai ai nal emik kating ke siata tanah tawadu semakin tinggi ilmu semakin merunduk sama sifat Rasulullah tidak sombong dengan ilmu, betul enggak? Melihat orang lain lebih mulia. Tapi benda gua mah beda, nampo budak as ya budak kamari sore kau cikur loba ai ngedar uyah, uyah diadukin itu sombong, tak kabur ngarana nempok kolot, ah kolotnya kolotok, bisa naon-naon batur teh rendah weh iji tan uragragen ya antep emang ngaji nudutan gitu kan terus cekap, lanjut bagaimana sifat baginda Rasulullah kan Rasulullah tawadu, sadidal hayawat tawadu melihat orang lain selalu lebih baik ningali budak letik ente nu untung mah budak keneh umur can loba berarti dosa can loba itu ningali orang tua aki nu untung mah umur geus pelot berarti ibadah geus loba melihat orang lain selalu lebih baik dari kita itu ngaranna tawadhu kan ketika melihat diri kita lebih baik daripada orang itu orang sombong takabur jeung agama santri tawadhu semakin banyak ilmu semakin merunduk itu santri tawadhu rohna riayatul waqti pandai membagi waktu, menjaga waktu. Maksudnya kan diabdi di pasantren kan haji jam 4 geus dipasang. Sirino. Bangun kabeh. Persiapkan untuk sembahyang subuh. Betul enggak? Ta salasbuh sorogan, kitab gundul. Jam gundul. Urang pan ujar brigi lieur ka mundu gundul kan. Jam 7 duha bersama. Berangkat sekolah nu sakola. Berangkat ka haji tos sakolana. Terus ayah formal saya belum masangkan unggul yang saya laku laya mutu walayah ya maut hente hirup hente gus kurang diperhatikan pesantren unggul ayah sekolah ayah ini wah melajit alhamdulillah akan dukung ketika pesantren ayah sekolah terakhir insyaallah majen insyaallah abdi widi kak guru ayah gus kita dorakan memegang budak sekolah dan ayah sekitar 300-an haji baru ngeluarkan setahun terus izin operasional terus NPSN kantun akreditas karena di Karawang lamun pasantren doang ke sekolahan itu laku wajar putih mendesuk masa depan suram itu kan salah padahal betul enggak kalau ilmu agama paling mulia pada dohor berjamaah tas dohor tidur di waktu kan diatur asar berjamaah tas asar ngawas deui coba anak kurang ke pasantren sapoe dengan HP. Mentak dijentikeun betul. HP teh HP we kan. Nya nu kieu ye. Ieu naon ieu? HP lain gemblong. Ieu teh J4 plus. Takana abdi di pondok santri tidak boleh pegang HP. Cukup kiai megang. Kan untuk mempermudah komunikasi. Betul enggak? Kan kita sudah punya filter lamun budak nyekel HP di pondok moal ngapalkeun Kang. Moal kacabak jurumiah imriti, SMS-an we jeung pacebokan. Jeung WA, bener enggak? Ari kieu mah panmanfaat. Tadi panitia ka haji ulah hilap diparigi insyaallah. Terus angkat ka haji, entos. Di mana? Di simpang. Ngeunah kan? Coba ngeluh HP. Ieu kieu datang apa moal? Tabrak truk apa henteu kan gitu jadi mudah komunikasi ini manfaat betul enggak anu kamaotan tinggal ngebe ece emak maot ece kalinya coba mulu HP bejaan ece siok pulang pulang pakai motor kencang ting tabrakan paeh di jalan nu neangan paeh nu dimah paeh paeh kabe kan ya enak komunikasi tapi kita harus punya filter betul enggak ada manfaat madarat pun banyak yakna yakin ala Allah bahwa semuanya itu adalah ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala kita dijadikan miskin kaya itu sudah kehendak Allah subhanahu wa ta'ala kematian kehendak Allah di Karawang ini mau balik itu mulai maraot ngaji kamari guru abdi tas ceramah maut abdi mustafa arik ceramah pupus katakan pun bojo pak kade pak ih kade enak cek barang dahar sing apik ih
Ya biasa weh, dah maut mah ketentuan, tak bisa diembung-embung, betul enggak? Kematian jangan ditakutkan, yang harus ditakutkan kita mati mau membawa apa, itu. Nah jangan siun dia maut mah bakal datang, walaupun buruji musayada, betul enggak? Subhanallah. Kenapa ditakutkan? Ngan doakan abis sing panjang umur. Takkan kapun bojong doakan mah, bapak sing panjang umur, ngan andaikan bapak maut sing rido, maut urusan Allah. Jek pamajikan nu kitu diomong-omong urang misarariun. Mun bisa mah pak maot mah mending mamah heula. Nya kitu onam. Ari hayang teh lemah pek. Geuning bapak kitu emang kumaha ngomongna kitu mama. Emang bapak mun mamah rek mun maot rek kawin deui oh nya pasti. Rugi aing teh kawin deui. Cing panjang umur sadayana. Makanya kita doakan kiai mudah-mudahan panjang umur karena membawa berkah. Yang kedua harus ada pemimpin yang adil. Adil menurut kacamata agama kan? Pemimpin yang adil menurut kacamata agama, pemimpin yang sanggup menciptakan tiga perkara. Pertama, falyabudu rabbahadzal bait. Kedua, alladzi at'amahum min ju', katilu wa amanahum. Surat naon eta teh? Al-Quraisy. Li ila bi Quraisyin ila fihim rihlatas sita'i was-shoyib. Falyabudu rabbahadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Shadaqallahul 'adzim. Pertama, pemimpin yang adil menurut kacamata agama, baik pemimpin formal atau non-formal selaku kepala rumah tangga, sanggup mendekatkan masyarakat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Pengajian di ayakun, masjid kosong di ramekun. So, pemimpin pan punya power. Kunaon di uhrotinan, cek lurah teh. Daya ustaz dan lurah, kan saya neangan lurah, neangan ustaz. Gitu. Oh, jeung ongkosan pan lurah, saya mere ongkosna. Eta pemimpin nu adil menghirupkeun agama. Ulah sabarang jadi pemimpin pengajian perek berjamaah eueuh opluk gede-gedekeun jeung judi, itu pemimpin yang zalim untuk kacamata agama. Sanggup mendekatkan masyarakat kepada jalan yang diridhoi Allah. Lamun non formal sanggup kurang mimpin anak pamajikan cinah ibadah ka Gusti Allah, ngaji sia, salat sia, itu kan. Untuk ke aing rek aja sok sia rek untuk aja dayus pemimpin kitu neraka bagian anak, betul enggak? Tidak kan ada dayus kan haram masuk surga, betul enggak? Ya jannah anti haramun ala dayus nu ngantep masyarakat rek ibadah rek untuk sabodo, itu pemimpin yang dayus. Sok sia rek salat rek untuk urusan aing kuburan masing-masing iya. Oh, di mana tanggung jawabmu saudaraku? Aik itu teborat jadi pemimpin, betul enggak? Ajak masyarakat, ayo orang esi pengajian, ayo orang ramekan masjid makmurkan, itu tugas pemimpin karena kelak akan dipinta pertanggung jawab kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Doakan pemimpin orang sing adil. Yang kedua, sanggup mengetaskan kemiskinan. Tidak yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin. Tekan program yang pro masyarakat lanjutkan. Ayak rutilahu rumah tidak layak huni dibongkar jadi rumah layak huni. Itu emang tugas pemerintah. Nuteun nyawah tongsien kekurangan beas ayak raskin. Beras untuk orang. Karenging teh ibu-ibu. Oh berarti mah riskin dia. Saya mengharap orang dia teu menang raskin. Berarti baleunghar urang dia. Aya rasta, beras untuk sejahtera. Itu program yang pro rakyat. Emang tugas pemerintah mengetaskan kemiskinan. Ibu sok lalajot TV teu? Sami abdi ge osok. Saya enggak munafik punya TV, Pak. Saya paling resep tayangan TV di TV. Aya program bedah rumah. Mudah-mudahan di TV Jaya, amin. Di sana ada air mata kebahagiaan. Orang miskin hayang boga imalayak teh susah, Kang.
Gimana di bawah standar? Wah, di talian make tambang suhuna ditarik buroyo bubrak. Nangis air mata kebahagiaan. Sabab yakin sabada di ruak bakal jadi alus imahna. Di bawah pinik, nu leutik mah yang pinik teh hese kan. Boro-boro mikiran pinik jeung daan ge susah, masina urang kudung-kudung shopping belanja online. Nah, tukang bala online ge paehna dijemput ku JNE. Dibawa ke mobil box, diapreskeun ka CBET tadi. Apal online. Tuh. Dikasih makan di hotel. Betul enggak? Setelah makan mari kita pulang rumah ibu, kata Pak Rahmat sudah selesai. Kita teh Pak Rahmat bos nanti. Betul enggak? Hanya tukang nempo ya. Oh. Seneng tayangan eta. Tapi tika imana geus dibungkus kutirai, mari kita hitung dari angka 3, 3, 2, 1 dibuka tirai, nyungsep deui wae. Air mata kebahagiaan. Biasa imah pakai tulak doang dibere kunci, ini kunci rumah bapak buka dengan bismillah. Boten ngageter punang ya. Dibuka teh ningali kursi jeung meja, nyungsep deui wae. Dah yang boga meja kos kieu nu leutik mah hese kan. Komo mejaan aya akuaan, aya larutan, aya susu kan hese yang itu teh. Betul enggak? Kunaon eueuh teh manis na ieu nya. Punten eta mah heureuy ah. Abdi paling geuweca ieu. Sareng ieu. Ieu mah tos teu nuang. Tos disapih geus teu nyusu. Eta mah susu sapi. Geuleuh sapi teu make kutang. Make kutang teu sapi. Naon sababna sapi teu make kutang? Sabab nu meretna saha wae. Metakan mun aya ibu-ibu teu make kutang, peret ku RT, geus. RT embungeun kiai daekeun lah. Metakan kamari aya hayam curhat jeung sapi, Pak Haji, cek hayam sapi aing kesel ka jelema. Kunaon sih? Tibang macokan reme aing dibalebet. Jelema ngadar daging aing jeung dog aing cicing wae. Cek sapi aingnya sebel ka jelema. Kunaon sih? Unggal poe susu aing dipelet dikawin henteu jeung kitu. Kan eta pelecehan seksual ngaranna eta nya. Punten nyimpang saeutik. Kitu. Ulah serius teh ngajina supaya bahagia, bunga-bunga sabuat ngaji atuh Kang. Da isuk kana lieur deui urang teh kan. Aya setoran poean mingguan bulanan kan. Emok emok. Tong diomong nu kitu mah moal ngawaro ieu. Capek nyarambang emok mah. Maralikeun wae. Bang Emok haram, ganding Ustad mending ijum henteu. Cenah kitu ae nu. Ilmu teh waranian ka Ustad. Bu. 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 Air mata kebahagiaan. Ningali kulkas nangis, ningali TV nangis, ningali WC nyungsep teh hudang deui. Tugas pemerintah di Subang aya di Kalijati itu desa naon tanu juara ka hiji teh Kang? Saya pernah diundang sampai 3 kali. Eta mah luar biasa. Mana luar biasa mah imah goreng di ruang, lurah teh dijeunkeun, dibere modal. Eta kuring kadinya meni indah teh Kang. Meni rapi, pipas ka ditu. 3 kali kelarasan urang dinya aya nu nikah jeung diabdi jadi mantri Kang urang ngaji ka ditu. Jadi rapi, rapi amat ku ieu desa di ruang ka hiji. Setiap wadu aya TV. Aya runtah teh aya khusus dieu. Wah, pokana mah wah we pokana mah lah. Wah we. Jalanna geus corok kabeh. Mana wah we lah. Subang tah aya nu jurak hiji Subang. Subhanallah, saluran-saluran. Kimah teh lamun aya jemaah teboga teh dibantu bere modal hayuh supaya maju sararea. Kan hebatnya. Jadi yang kaya tidak semakin kaya, yang miskin tidak semakin miskin. Aya rasa toleransi itu kebersamaan. Subhanallah. Yang ketiga menciptakan rasa aman wa amanahum min masyarakat teh berasa re. Itu kode-kode kacopetan domba. Saya buat sholat motor leungit. Parak cek pamimpin teh. Ronda ayakeun, copet hideung aya ronda mah eureun nyopet atuh. Da nyahoan. Ke ronda prek nyopet deui. Rek aya copet teh henteu ronda setiap hari emang tugas pemerintah menjaga keamanan. Di urang rata-rata aya ronda teh sabuat anu kacopetan. Leres henteu? Ieu nyatakeun diri di abdi. Da kan cek tilurah kan dulur ayeuna ente ulah sabuat aya copet tungkul. Da copet ge hideung. Entak copet ge hideung. Aya ronda mah pareheula. Ke eueuh ronda.
ah cenak ngaji tapi ronda unggal penting ento gelengit wae. Perlu dipertanyakan masalah nyopetna ronda cak inting. Nyetas ngaronda capek aya entok ditewak. Kudangkeun boga entok sinah dahar, tah eta ilmu ronda. Isuk-isuk geger entok aing leungit tongga ning sia penting dahar. Nu sia eta teh pan aman dikitukeun. Hidup ronda hidup. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Doakan pemerintah sanggup menciptakan yang tiga. Yang ketiga bisa berkah lembur ketika ada agnia yang dermawan. Bisa khawatil agnia. Uring ngadoakeun urang pargi sing balungar. Ibu hayang beunghar. Salaki sinah usaha. Ibu ngadoa. Entong ibu nu usaha. Salah kaprah. Karena Islam tidak mewajibkan perempuan untuk mencari nafkah. Naon sababna? Lamun awe bisa ngalah duit, galakna dubila setan. Cicing tong betul-betul dengekeun. Mangkat awena ka Saudi. Jadi kerusuh. Lalakina ngasuh di imah. Ngiriman kang jeunkeun imah. Dijeunkeun ku salakina. Kang meuli motor. Kang nyeun sumur bor. Setelit. 15 juta nyeun. Uih teh imah geus alus motor geus nongkrong. Sanyo geus hebat. Pas saya seetik ngungkit. Yeuh. Kota nonggeng-nonggeng. Aing teh mantok ka Arab moal gableg imah. Imah teh meunang aing. Salakina kieu. Kieu weh. Dengekeun heula ya. Ini fakta saudaraku. Kunaon Islam teu ngawajibkeun awe usaha? Galak. Akur deui, reuneuh deui. Pasea deui, ngungkit deui. Ye, aing teu mantok ka Arab mah moal boga motor. Ye, motor teh meunang pasea deui tah sumur bor teh meunang aing pas pasea kaopat beak meunang aing salakeun ngomong sia reuneuh meunang saha meunang aing jeung sia meunang areuneuhan doang kan mentakan teu meunang usaha cukup ngadoakeun salaki usaha mah bapa rek ka sawah rek ngarontok doakeun sing hasil seueur ibu salat duha dua rakaat salat duha kan. Ya Allah, nembe caroge abdi bade ka sawah rek ngarontok sing keng artos nu seueur. Mun dikina di luhur pang kahandap, mun dihandap ka luhur keun lamun jauh pang deukeutkeun haram pang halalkeun, lamun hese pang gampangkeun. Dikabul jam 4 balik maulid 20 juta. Alhamdulillah. Gede amat kan dijual jeung rontok-rontokna. Diijabah ku Allah. Dagang cilok dijual jeung gorobok-gorobokna pantes 5 juta. Letakkan agama moal bohong mun hayang loba rejeki salat duha. Hayang anak soleh tahajud, rejekina hayang kontan salat mayit. Allahu akbar, wa akbar, cepek. Moal bohong agama mah. Leres teu? Cuman ini sifat manusia. Tingali surat At-Taubah ayat 70 aja ngan, tingali ge. Ini firman Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Menahan teu? Kumaha beungeut sora mah. Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlih lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin. Palamma atahum min fadlihi bahilu bih. Jelas aya tingali atau apa tadi ditinggalian heula mana ceramah. Oh nya kudu siap kok. Persiapan hayang mundur tak terhormat. Hari itu jadi membalik teu beurat. Nempuan heula di mana mangkul anuna teu sacepak celepak. Bisa-bisa anu nurun teh. Turun sia. Teu eucreuk ta ngomong pan wirang dikitu kana eh. Paling amplok geus bere kenti heula. Kakarak kuring marek ceramah amplok bere kenti heula apa balik wae pa aing teh cenah kitu. Hatur nuhun. Mudah-mudahan manfaat. Insyaallah.
Nuju ngada mal asrama ngaji tos dimasasih 8 x 36 dua lantai. Doakeun sing lancar rezekina. Moal minta jariah ah leut-leut paling 2000 5000. Doakeun we lah. Ieu Agnia sing balageur penta anu kawasa leus teu. Yakin nanti melain kakarak sing ngabangun. Gampang urusan agama. Ari dipenta langsung kalau beungar teu wani, padahal ketengenan hate nya teu goblok geus hanyeun pasantren, pan urang teh kesel dikitukeun. Tekan penta kalau gaduh ya Allah. Balikkeun hate nu kaya sing jadi bageur rojol datang serangan kan nikmat urang. Betul enggak? Manusia janggi sebagian manusia wa minhum min teh pan litamkit kan ya. Sebagian kan. Jadi teu kabeh, teu kabeh. Tapi sebagian manusia janggi ka Allah andaikan kaula dibere rezeki anu seueur pasti lagi tidak pasti kaula bakal sedekah jeung jadi jalma nu saleh. Tapi palama atahum dibere ku Allah min fadlih bahilubi kor teu nyambung ah retret gitu balik deui kor nah. Mentakan sifat jelema biasana beuki beunghar beuki koret nu melarat gede omong bener teh nu melarat tanpa beunghar koret meni jengke-jengke mun aing beunghar mun tibang masjid segede kieu ku aing diruak ngan moal ditangtungkeun deui ruak doa. Saya diberi ilmu ku guru almarhum almarhumah haj mun urang embung boga sifat koret ketika diberi harta kupingkeun ye sabab jalma koret moal ka surga kan al bahil la yadhulul jannah walau kana jahidan as-sahi Habibullah wa in kana jahilan al-bahil adullah wa in kana aliman jalma bager kekasih Allah sanajan bodoh jalma koret musuh Allah sanajan pinter nu koret moal asup pasuta ya tarumpul tarumpul sih cukup miskin terus kiai nah terus masalah barang satu hanya hal yang terus kiai terus masalah tak tukang ngerontong gitu. Bu ini ilmu dari guru saya sampaikan karena kita takut dengan sabda Nabi al-bahila yadul jannah walau kana jahidan. Ketika kita diberi harta nah ibu kawarung meser spidol terang ke spidol alat tulis kan tulis di panto ibu sing gede harta ditajrid itu kan ngaji mah mepelingan sorangan kan badai ditajrid kan pasang kaki gir set panah yang dimakan tengah-tengah set yang disimpan ujung yang disodakohkan itu weh harta yang dimakan ujung-ujungnya jadi kotoran kayak sepiting kan kotoran sepiting tidak adukan kan kurang aku ngising jadi sepiting atau majaj teteh majaj mimba pikit lakil hal wa irwatil mahal iku ngaji mah gak ada benang waya majaj mursal ala kona ala koh haliyah putli kol tau kan di kol tai urin ala di wal hal urida bihi sepeteng wa mahal bu abdi tadi ngadahar nah on tadi teh ajengan ketemput teh kue ada kan akang tadi ngopi isukan ka WC moal kaluar kue deui pasti kotor umpama ye abdi tah ceramahna dahar yo jeung daging hayam dikecapan umpama sedang membayangkan eta mah kan umpama ketikan ya eta mah sugan di pikiran maksudna isukan ka WC moal kaluar daging hayam deui pasti kaluar kotoran betul enggak yang disimpan ujungnya jadi rebutan kan sawah yang ditinggalkan uang yang ditinggalkan urang mau jadi rebutan ahli waris loba dulur jeung dulur siling tonjok nepi ka siling bacok gara-gara parebut warisan
Abdi 7 bersaudara, bapak maut, alhamdulillah teu perebut warisan, Kang. Nya eueuh sih. Cawah eueuh kebon eueuh perebut naon? Beda sameter jadi pasnya si anakna aing anakna kunaon beda-beda, Kang. Hendakkan hukum waris hukum yang paling diangkat ku Allah. Awa ilmun yun kudu teh eta waris. Karena lobana hibah wae. Dibagi memeh maot. Tapi lupa sirik sih. Oga anak tilu ieu ku aing memeh maot dibagi aing teh hayang sariwut aing memeh paeh. Ka anu ngalor ngaler jeung cikal, nu ngidul jeung panengah, anu kawetan jeung nu bungsu. Kali muka kulotong dijual batur. Berapa batur dijual? Anu mah hibah kan, hibah lebih kuat daripada waris. Kena eta loba jelema pasea parebut warisan siling tonjok nepi ka siling baca. Betul enggak? Naudzubillahi min. Yang disedekahkan itu yang akan jadi penolong kita. Wakaf ka masjid, wakaf ke pesantren, sedekah buat maulid Isra Mi'raj itu yang akan jadi penolong kita. Jelema ceurik di jero kubur lain pedah teu salat lain pedah teu ngaji akibat teu sedekah wa angfiqu mimma rajaqnakum qabla ayatiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas sholihin. Jejeritan Gusti sugan teh sedekah teu jadi penerang di alam kubur nyaho ki mah balikeun abdi ka parigi rek wakaf. Saminggu we balikeun deui rek sedekah, maaf penyesalan di akhir tidaklah ada gunanya. Rek bageun mambung ku ayeuna hirup leres henteu. Anu nyen pasantren udah saya keramiknya dua lantai. Mantep. Datang di nu kaya geus saya bajaringanna. Datang di saya semen secukupnya. Mantep. Geus maot mah tibang berangan-angan. Adoep toya tilaban. Aswep 28 geus kalau tong mikirna hayang ngora deui mun aing ngora deui moal mantak Kang. Ye jengkol ku aing dihantem mun ngora deui moal mantak Kang, kuntu geus bures kabeh. Geus di jero kubur anjakan moal bisa balik deui. Tajan laula akhiratan ila ajrin qorib pek mun rek bageur ka kolot mumpung aya keneh kolotna. Leres henteu? Geus eueuh mah hese mere ceuk. Ari geus eueuh weh, ngat hanjakal mah aing geus maot. Heh, kunaon sih? Baras ya koret ka kolot. Ayeuna rek bareu ka kolot patas panen untung sampeureun mah beusing hayang meuli geulang ngomong. Pirang bara mere ngomong-ngomong atuh. Beusing bah hayang motor sekopi ngomong. Eta abah awah make sepeda wae, sepeda mah sehatnya awak sehat kan bujur babak. Beusing abah hayang motor ngomong. Mah ngomong doang. Asok mere ka kolot. Mumpung hirup. Urang aya dunya, bah jual saha uing berangkat abah umroh ke Mekah. Oh, mantep atuh. Aya teh anak nu kitu. Oh. Lamun kolot ge jual saha aing berangkat ka Besia umroh aya weh. Wajar emang harta kolot keur anak Kang. Wajar. Tapi lamun anak sanggup ngumrohkeun kolot ke Mekah, itu yang luar biasa. Jual bah mobil uing berangkat abah umroh aya eueuh. Jual sawah abah belikeun ka mobil jeung uing aya eueuh. Aya bar kitu kitu mah geus abah mah tong nyawah geus kolot lah capek-capek asal manggih dahar we urang jual we sawah mah abah mah nyawa dahar we dahar henteu sawah buras tong kumana mah anak tagadagna nu kitu jeung betul-betul sia. Saya ikhlas bicara geus aya tiluan ka imah haji nuhun. Haji ngomong kitu anak abah saladar aina diumrohkeun alhamdulillah. Moal balangsak ngan rata-rata lamun anak ka kolot mere sieun balangsak ta. Kolot mah ngabian anak ka sieun balangsak eueuh. Cenajan hutang ijem demi anak betul enggak? Nah, makanya mun hayang bageur kitu sedekahkeun insya insya jalma beunghar paling dulu masuk surga asalkan dermawan. Insya yang keempat banyak orang miskin yang rajin berdoa kepada Allah. Katakan laula du'aul fuqara la halakal agnia. Andaikan teu aya doa orang fakir ruksaklah orang-orang kaya. Katakan doakeun ku ibu nu beunghar sing lancar usahana sing dibukakeun pintu hatina. Insya
Allah. Simpulkeun tina neangan ilmu, jalma yang paling beruntung sesibuk apapun tetap mencari ilmu, orang yang paling beruntung ngamalkeun ilmuna, ngamalkeun ilmuna jeung diamalkeun kusalirana. Boga ilmu, ngamalkeun ilmuna, itu yang paling beruntung. Hadirin rahimakumullah, season 2 mahabbah. Maulid tujuan mahabbah. Baginda Rasul bersabda, "Yuh sarul mar'u ma'aman ahabba." Bakal dikumpulkan hiji jalma jeung nu dipikar resepna. Logikana kieu jengan. Lamun budak leutik resep main kaleci, pasti unggal poe kaleci aya di kantong. Moal jauh kan? Da resep sih. Harus henteu. Lamun budak leutik resep kana HP, pasti HP unggal poe dicekel. Moal jauh. Bapak resep ka sawah, unggal poe bulak balik ka sawah. Kamu harus bener hejo koneng mah. Boten lecek galengan ogoh. Ini emang resep ka sawah pasti dia kerja ka sawah bulak balik. Ibu resep ka kebon bulak balik, ibu seneng kana basukeun ngejo itu tukang basuh, buah jelem. Pasti deket. Itu logika. Setiap jalma resep ka sesuatu pasti bakal deket jeung eta perkara. Nu kadua, ketika seseorang mencintai seseorang, apapun yang diperintahkan oleh orang yang dicintai pasti dikerjakan. Betul enggak? Nah, ini zaman now bukan zaman old. Gaya cinta anak muda kan begini Pak Haji nama. Orang apaan bahala cinta-cintanya. Nah, ya handphone palingnya kaleng kadencis talian make benang kan. Halo, halo, itu kan. Gatrik bon-bonan paling. Ada mah gayana ieu. SMS ya, KBBN anak A diantos jam 10 wengi di gardu caket kebon awi. Ieu contoh dengekeun contoh. Sanajan penting deket kebon awi kusabab yang menyuruh orang yang dicintai datang moal. Cinta bisa merubah manusia berangan jadi wania. A pulsa habis duit eueuh aya hayang keur ngendok dijual jeung dongdong. Cinta bisa menjadikan manusia koret jadi bageut, itu cinta. Artinya apapun yang diperintahkan yang dicintai pasti dikerjakan. Begitu pula kita cinta kepada Allah, apapun perintah Allah dan Rasulnya pasti akan kita kerjakan seberat apapun. Betul enggak? Nah, dengerin. Ngaji aja, mesti kita dipanggil deh soalnya. Udah jelas urusan. Allah marentah haji. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Kan bagi orang yang istita'ah geus mampu wajib ngelaksanakeun haji. Bagi orang yang sudah mencintai Allah, apapun perintah Allah dikerjakeun. Duit 37 juta enggak ada nilai baginya. Buktinya ayana ngantri sampai 15 tahun di Kerawang. Di Kerawang lamun daftar ayana berangkat 2032 Pak Haji. Abdi kamari daftar 2012, 2005 ke Mekah, 2012 daftar di, insya Allah tahun ini berangkat 2020. Doakan sing sehat. Jadi berapa tahun tuh? Luka di Subang sabar tahun? 15 tahun ngantri, gak ada masalah karena kecintaan kita. Bahkan ketika sudah ada cinta, oh, ambil jalan pintas, nyokot anu plus. Pak Ahmad ternyata mah. Abdi dibel ke dokter yang punya Intan Barokah. Pak Haji, besok ada acara enggak? Enggak ada. Tolong pengajikan, saya mau berangkat ke Mekah. Dah berangkat kapan? Kemarin. Kok bisa begitu? Saya ambil yang plus. Berapa? 420 juta. Uang tidak ada nilai ketika kecintaan sudah ada dalam hati. Nu penting ini perintah Allah. Berangkat. Daya nilai, Bang. Bahkan bukan istitoah sering hadir ke halal bihalal, cok kiai ieu keur ceramah. An-nafaqah fil haj, kanafaqah fisabilillah. Infak harta pikeun ibadah haji seperti infak di jalan Allah akan Allah ganti. Boga dua kotakna dijual kabeh. Da pasti bakal diganti ku Allah. Berangkat ke Mekah. Di Mekah teh ngadongak teh hareupan Ka'bah Gusti. Abdi boga dua kotak-kotak. Dijual tapi abdi ridho karena abdi
hoyong ngadeuhus ka Baitullah, hoyong ngadeuhus ka makam Rasulullah, abdi yakin pengorbanan abdi di jalan Allah bakal diganti. Anak kamu ijabah di ditu. Saminggu balik nu 2 hektar jadi nu 2 kotak jadi 2 hektar. Alhamdulillah. Mituhana paeh menang warisan. Kita mah jalan doang, Kang. Betul enggak? Diganti ku Allah kecintaan. Jadi tidak ada berat ketika cinta sudah ada di dalam dada. Tapi lamun awak cinta boboro 37 sajuta kayaknya ah, Kang. Cuma ke Mekah loba keneh karesep, Ji. Loba keneh karesep. Berarti sia ke Mekah mun ulah karesep. Ulah karesep mah payah tuh. Cok ibu ayah mayit, harawasan. Cok ayah tiung potongan anyar, resep itu. Cok mayit, itu. Justru jelma normal, itu lupa karesep. Lers itu. Itu ciri normal, kan? Kalau mungkin kalau karesep, ah, ya paeh. Nugelo ke ayah karesep, nah. Kuring ampek nugelo kerja oke di organ, men resepet. Gus paeh, mau ayah karesep jelma. Mah. Sajuta kekang berat, bikin jelma anu tayah iman, tayah kecintaan terus. Datang di perintah sholat, betul enggak? Hoream tuh ibu sholat. Bapak ibu kurik utak ya hoream. Sugan Pak Haji Madakei ajengan ya kiai. Air nyandu sholat tuh. Asal lohor puyeng hayang sholat lohor. Mah puyeng, ah pret merenan. Puyeng hayang ngopi gak bikin. Aduh mah lapar hayang sholat asar. Ah tuh di tuna, hayang nyatu lapar mah. Maksakan karena ini perintah. Seberat apapun sholat dikerjakan, betul enggak? Karena kecintaan kita kepada Allah. Hayalah sholat, hayalah palah. Pada hayang bagia mah sholat helah. Entah hayalah palah, hayalah sholat kan. Hayalah sholat, hayalah. Kita kan masjid, mun bisa kudu aya DKM. Aya eueuh. Sekretaris bendahara merebut itu calon ahli surga. Nguruskeun masjid jadi gaji, betul enggak? Ngomong merebut mah, tukang nyapuan, wah itu mah bidadari, mas kawin lagi. Tukang adan, maut, mual hancur jasad oke. Al-Mu'adzin kan? Dina durohnya jengannya. Asaratun layabla, asaratun naparin, an-nabi al-goji wa syahid wal-mu'adzin. Merebut tukang adan, maut jasad mual hancur. Ya, kedua perebut subuh. Aing, aing nama. Aing, aing nama. Memual hancur. Cek RT, aing, aing nama. Hansip, aing. Amplok, balik deh ketulus. Bu, bu, bu. Ini perintah Allah. Sanajan hoream duk magrib Pak, magrib ke masjid mah hoream. Mun bapa hoream, sok kopeah ka dieukeun. Jeung sarung, bapa mah mau kena kitu. Suruh suami ke masjid, girimis mah tah payungna. Bere motivasi. Sieun mah dianter bareng ke masjid, disekat pan tengah-tengah awe ditukang. Betul enggak? Berjamaah Pika Isa, tadi disimpang Pika Isa ya teka rumpul weh adik masjid itu alus, kata pas jamaah naser Isa teka rak baralit jalan kebon, susurumpuyan di tengah jalan ngebelengpuk tek selakinak mah cicing, urang buka doa anyar lagi usir juri, menang di Ustadz Danu sok baca Allahumma barik lana, bima rojak tanah wakina ada banar eta juri langsung mangkat kakarak, air di lebok puji lemak cina gitu. Enggaran juri masih ini nih lepok. Bu, datang puasa Ramadan, hoream teh puasa. Hoream tapi dikerjakan kan ketika sudah ada cinta kepada Allah dan Rasulnya. Kamari wa budak ngora keur puasa, ji rek nanyakeun. Masalah naon? Agama heuh kajeun aing dunia mambung tenganti. Kieu Pak Haji urang keur puasa kaluar cepanun batang teh nya. Henteu ulun di kitabna kan manggih. Kunaon sih kalau cepanun? Ngabaso rada teuing. Nya batal eta mah cai. Siap mengharikan kaki ayi kurang menis serius kak ini mau sapinah-sapinah kalau ada ceparul ke haji batal tentu urun di kitabnya sapinah ewah taweset ewah puasa batal ke cepanon kenapa sih ngebahas orang datuinya batal entah udah kain sama kaki tinggal harai ganti itu udah ngorak tak pegawai nanata gerdiuk di pagok datang ngeliwat pun tenjang sholat subuh barokat pak tuh lihat orang diuk nak gitu ya jawab dua tak naon nak tuh kamari mah kang haji rada kesel kayak kadi kanyu hajat pelanggan dibalikin kurang nyasa kapruk-kaprukan ya budak mau apa gue iseng ya tapi tadi mananya alhamdulillah itu pas di Jatiroke
Yang hari pagi kemana? Teras Pak Haji ke pertigaan kanan ke nyorang sawah terus dok ke pertigaan ke kiri gitu. Bener kan tapi kan dia nanya ke gue nanti pake iya nanti pake GPS nanti anak ros ke gue udah orang bagot bukan nabi iya ayo di lembur masih balager kan di kota mah gak tau gitu wah orang pusing teh ngaji ke daerah kota mah bukasih gak tau cuma gak tau wah cain teh ayo di lembur mas harapan kene lamun keturun ke udah nanti itu gak turun cain tak ada hoream sih kumah ayo di lembur mah konten ngaji terasa jenah lurus kayak orang sawah kakiri doi terus nah pergi pari alhamdulillah tak teraskan lah adat itu teraskannya teraskan kalau ini mah oh nyasap kali itu ke pantura doi terus ke pemanukan nyasap itu orang bakal urusan bu seberat apapun perintah Allah ketika sudah ada kecintaan akan terasa ringan. Makanya pantas cinta membawa manusia masuk surga. Betul enggak? Tapi ayah paham kia? Ya mah, paham sebagian ulama. Ketika kita mencintai Allah, untuk membuktikannya banyaklah mengingat Allah. Mentakan ulama ahli sunnah wal jamaah, beres sholat teh, tong waka lokbar likum-likum ciuk gajleng. Itu kan? Lokbar likum-likum ciluk gua jeleng wirid heula tasbih 33 tahmid 33 takbir 33 tam istighfar yang abdul dikri fa'lam annahu la ilaha narana wiridan cek ulama mantaroka wirdan fahuwa kirdun jalma nuninggalkeun wiridan eta teh monyet kasihung kang pada salah kena tanah wirida walik ngaji teh ngampok pokona aing puting mung sare jeung bapa sia jeung kiai puting nu tanah wiridan monyet bapa sia tanah wiridan berarti bapa sia monyet oh eta salah kena emosi sia balik ngaji ngam monyet-monyet ka aing sana ngomongna tuh haji goni we jakeun ka si goni leungit haji na tinggal karungna we goni tekan pantes al-godob yujilul akla ambek bisa ngelengitkan karena akal tekan Rasul tidak punya sifat pemarah dihina, dicerca, dimaki, senyum beliau bahkan di ciduhan mereka masih senyum bisa mah orang di ciduhan senyum wah, ngomong mantan abri mah tuh kecoh, goblok sih anjing ciduhan kain kaluar sih goblok kalau angkornya jangkung gede mau bedok, no, nanyakan doang aduh, bentar maji Rasul senyum. Tilu poe urang duhan kemana? Sakit Rasul dijenguk urang mata. Kawalati aing modal. Sifat urang kan Rasul enggak pemarah. Senyum beliau. Betul enggak? Senyum beliau Rasulullah. Cek awena entong emosi, Ustaz ngomong jeung ilmu, mikir. Nah, hidayah datang. Monyet tarawiridan. Nu tarawiridan monyet. Aing tarawiridan berarti aing hidayah karena kan dipikir-pikir mah bener omongan haji goni ayah hajian deh ini mah anu aing rek wiridan cek enak monyet sadar alhamdulillah inget tuh dongeng Habib Rizik. Habib Rizik keras tak ya guyon begini ayah kebo kernyatuan jeung anakna anak kebo naon eneng mun anak jelema eneng barang kernyatuan kebo jeung anakna ngadenge sora adzan jeung anak kebo mah eta naon adzan adzan naon mah nita salat geuning urang teh salat pan urang mah kebo cen kitu liwat jelema mah ke samping itu sama itu teh jelema rek ka mana rek ka masjid ning urang tara ka masjid pan urang mah kebo berarti nu tara salat tara ka masjid sabarot ning urang dieu tah mah kuring mah teh ngomong tong kasinggung mikir mikir ari kasinggung mah etok kini ngebok-ngebok ke aing kita ngerana kasinggung rumasa ayo rumasa mah asa kasorangan kan pala saya gak nunjuk seseorang kan dan nyaritakan kebok kalau kasinggung berarti rumasa ayo rumasa mah asa kasorangan sok edongin rumasa iya dengan judulnya rumasa awas pelaku iya rumasa ayah awe udah ngajuruk
harap seminggu. Lalakina jawara, terang ti jawara. Kumis melintang dada berbulu teh. Dikuk ditagih hutang tojok dulu. Tang ke dia, naon. Tungguan ieu orok, abdi rek nyuci ka dinya kelebak. Heungeus tong lila teuing. Ayeuna mangkat pedengseng hayang ngising jawara. Rek mangkat besi budak ceuri, usap loba akana diangkat budak ngising hadapan budak. Urugan ku orok ameh panjalkeun tai. Awas judulna rumasa. Datang awewena. Mantong ka mana sia? Jawara. Kunaon sih? Tuh budak ngising. Nyak keneh Kang tibang ngising. Orang lain geuleuh nempona. Barang dibuka teh aya siki cabean. Aya siki asem. Astag. Istighfar awena. Astagfirullahaladzim. Kunaon sih istighfar? Nyangka ka aing nya. Rumasa beda. Beda rumasa Kang. Lain nyangka nya teu ngarti piraku saminggu aya siki cabean. Sia nyangka ka aing, lain nyangka teu ngarti. Lain mun sia nyangka ka aing anter cewok jeung kitu. Dongeng rumasa. Aing rumasa mah asa kasorangan wae, asa kasinggung we. Pala kuring niat lillahi taala supaya daek wiridan, supaya daek salat. Da bedana jelema jeung sato teh ibadah. Da sarua kebo dahar urang dahar leuwih teu. Kebawa lempang, urang lempang beda na eta. Kebawa mata rasolat, terang ngaji, Kak. Berarti lah menjelma terang ngaji, terang sholat. Bahkan lebih rendah, kebawa majeng kebawa, tadi disebut kumpul kebo kan. Tapi lah menjelma kumpul tanpa melalui syariat Islam nikah, disebutnya kumpul naon. Tuh, bahaya urusan anak. Lebih rendah daripada satu. Ayo, beres ente. Subhanallah, ya karim. Ketika kita cinta kepada baginda Rasul, nembukanana menyanjung asma beliau, namanya bersolawat. Katakan di Karawang, ayo Karawang bersolawat. Duh, insyaAllah. Jelaskan jaminanannya, ngaji. Orang yang bersolawat kepada baginda Rasul, jangan banyak sekali saja setiap hari. Pertama akan selamat ketika melintasi jembatan Shiratal Mustaqim. Kedua tidak akan merasa haus nanti di hari kiamat. Ketiga akan dimintakan ampunan oleh malaikat Mikail. Yang keempat ketika dicabut rohnya tidak akan terasa sakit. Alhamdulillah. Kan sok. Ah resep kurang mah sholawat anu aya di Jawahirul Maani. Da ijajana ka pasuruan. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kul lihimik 11 kali Jawahirul Maani. Malah mun di jauh saniah mah oh mutiara sadayana. Ah urang mah kieu sallallahu ala Muhammad nu ponok mangga. Oh mama ustad tiba lah biasa sholawatan ukiatan Allahumma sholli sholatan Kalimantan jauh teuing. Ngomong ka bajar masih nak keker mau balik deui. Oh sholawat kamilah beureun Pak Haji. Usap nini jadi kami Kalimantan mana. Pek bacana tong loba 4444. Loba teuing 444. Loba teuing 44. Loba teuing opat atuh teu naon mah. Ulah ngesot jeung sholawat, insyaallah syafaat dari baginda Rasulullah di Karawang. Oh, direkayasa kan. Aya sholawat lagam jalan goyang. Aya iwak peye. Kajen teuing ari berjamaah mah supaya semangat. Muhammadun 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 Nabiyuna Muhammadun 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 Safiuna. Pek silakan sholawat tak bisa saja hari jalan goyang. Pek sholatullah salamullah ala toha. Pek reklagam sinet sholatullah salamullah ala toha rasulillah. CRT ayat sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Rek ayah sholawat lagam can boga jeng setor ayah ya nabi salam. Sedih tapi can boga jeng setor. Silahkan sholawat penting ayah takdim ka baginda rasul ngan Quran temen.
Cewenang Quran mah iya kana budu haram. Tamat yada abi lah abi watam haram haram Quran mah teu meunang. Eta gering maca nyontokeun eta mah supaya paham. Quran enggak bisa aya qiraat sab'a aya bayati sab'a geus diatur ku ahli qiraat. Entakan begitu di istana aya lagam Jawa protes ulama. Teu enggak. Oh lamun meunang teh urang Karawang lagam Karawang bismillah mah ruksa Quran. Rahman Rahim kumaha gadung ka dituna. Ke Jawa bismillah. Ah ruksa Kang ruksa. Ruksa mentakan tidak boleh haram cek ulama. Betul enggak? Ih, ulama luwih paham atuh. Masyaallah, hati-hati. Silakan baca selawat. Nu biasa ibu weh nya. Tas salat. Tasbih, tas salat. Sing tartib, subhanallah. Imah subak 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 subak. Ai sia maca naon sia teh ngaranti. Rek muruk ka mari subak subak subak. Alhamdulillah. Berlok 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 berlok. Wah, aku anak wakil anak, aku anak gambir anak apa? Nyarek nyepa, aku anak gambir anak mah. Tak nasih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tadi disimpak, ini dah. Subhanallah, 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 subhanallah. Tak kalian, ini rajin mata atas pes, subhanallah, subhanallah, aki-aki iseng. Ini peso di mana? Nabili, nabili. Wuh, napalang, mipa burisat, etep. Ampun Bu, Bu. Ciri cinta ka Allah berzikir, ai zikir teh kullu latif yahtamilu ala latil jalalah bahwa zikrun. Nah kan sok aya zikir bersama. Hati-hati tos 14 tahun aja nya. Ngaranna teh tawasul, gaganti rutinan. Rutinan teh aya, rutinan. Rotana ye rutin urut, rotan rutuh, rutuh. Paling tiluan opatan yang aki-aki. Utan ngaji aki-aki pureung. Ngaji geus budang teh hidang aki-aki itu. Entekan geus nah tong rotinan aya diganti rotina urang haji rotana jurutin rot-rotan rot eueuh rot eueuh. Tulah si maji duan awal bab kadua tina parohayu paru parohoan teh. Ana ganti tawasul setiap Selasa Kliwon. Insyaallah hasil maksud oh Kang nyampe kana 200. Geus tujuh gantang hejo ge. Pirang para becus aingan nyatu-nyatu atuh jeung kitu. Berzikir bersama demo ka Allah sorangan urang awakna kotor babarengan mah diijabah leres teu diijabah pan babarengan mintana urang mah kotor mungkin anu zikir ayo hatena ikhlas eta diijabah urang kabagian ka syafaatan ayo hatena bersih eta diijabah sadayana mintakan sing rajin ngariung da urang rumasa loba dosa aya nu bersih dina riungan ka ijabah sadayana. Leres teu teh? Aya anak yatim dina riungan bersih hatena eta nu mau ijabah kan. Sorangkana urang teu bisa ngadonkeun ku urang mah kotor. Leres teu teh? Urang mah ngomong jorok hate suudon wae ka batur. Leres teu Bu? Batur pedah umroh make kope haji eleuh. Eleuh. Para umroh make kope haji eleuh. Eleuh-eleuh matok henteu sia. Pokoknya haram cina kalau umroh pakai kopi haji mana dalilnya haram ada umroh ke haji kan haji letik nanya atau pakai letik haji weh berapa kemana haji letik berapa gitu hari waktu jangkung gede teh hidang sugan cinta haji hiu pasti bisa ngabungahkan batur sifat rasul pakai wala yukobi wa ahadam bima yakroh ketika dia oleh seneng hari siapa itu sih mbung ngabungahkan batur hengat ke mat nyesamkan wae uluh mantok gitu. Tetangga ke Mekah kata dokter udah pulang balik cepet haji tower lah nyawa modal aku maka pemikiran modal saya mikiran modal batur tidak eta teh hatir teu cakeur kan metakan ayat-ayat tu harul pasan fil bari wal bahri bima kasabat adina teh cek Abu Bakar mah badinnya teh lisan bahri teh hate jelema teu bisa ngajaga lisan jeung hate ruksak kan betul enggak anu liwat make celana merecet merecet amat. Tadi pakai rokoknya empung saat amat dan nggak samping mana merosot kita lewat dia burungan amat lebih bahaya kan urusan anak lebih bahaya kan betul enggak hati-hati mulutmu harimau jagalah lisan jangan ngomong sembarangan jagalah lisan jangan ngomong yang tidak karuan apabila tidak bermanfaat cukup dian sesaat jangan ngupat-ngupat tak nanti kamu kenal anak kecil kul kueron alias mut
pek ngomong aya manfaat. Lamun teu manfaat cicing wae cek urang Inggris silent is gold the kill and the kucel I could endahul tines bae. Nanti teu kan? Kuning hentel ya. Silent is gold diam itu adalah emas the kill and the kucel teramani berarti eta. I could endahul tines bae, aya putri hul tines bae. Sisian berarti. Aku teu ngaji. Eta lain ngaji anu macokak. Aing ngaji mah rumah ke kitab ngarotin. Lamun ngaji unggul tarung nu balik ngomong kon het, mun tuluh pisan jai teh. Mun tuluh bojegan pisan, kobadek nu kumaha di dieu kitu teh. Lamun hareu wae alamatan topeng kieu teh salah dieu wae. Tekan kumaha kuring ngejon ah aing bener teh aing. Aing nu balik ngaji ngomong kon kiai na mah. Mun jar kayana penting, pendek hidung hirup di cenah kitu. Batang kai wah kieu na blesak. Ngaji ka karasa ka kina blesak masa lo tinggal di Jawa murunan astagfirullah kiai mau duduk nang kana duduk nang kene kurik ning kursi be ya urang sira nang kana nang kene teh ning kursi be emang Jawa mah kitu rek digerek di ditu kitu meureun tapi luwih parah ke Bekasi Pak Haji mau makan karang apa taraje aing karang teh begitu taraje komo cek urang mau makan sekarang apa ntar aja gitu atuh tong disekalikeun karang jeung taraje mau makan karang apa tar aja aing karang teu beki tar aja komo si urang teh mau makan sekarang apa entar aja ya sakalikeun karang jeung tar aja nya ayeuna mah nyok karang encan tar aja eueuh Allahumma shalli wa sallim wa barik ketiga ukhuwah persingkat sajalah wala mahabbah kitulah seberat apapun perintah Allah kita laksanakan amin larangan Allah kita jauhi itu namanya takwa. Isin ku Allah lain ngomong isin, isin, isin. Tapi jaga kepala dan yang ada di kepala kamu. Jaga patuangan di mesinah. Gitu kan? Terakhir ukhuwah. Pesan ketiga. Terakhir bu. Siapkan sendalnya besi ulungit. Udung gusan yuk. Mentakan pakai judul supaya kanyahon gusna. Gitu. Kan ini terakhir ya ukhuwah ya. Besi ngayam makanan can seep. Kantongan mau balik. Gitu. Biasa. Apal orang mah ibu-ibu. Adi mau apek nyawa ngaturan kacang sih teh. Tapi insya Allah sanajan ayeuna ngaji teu bisa, insya Allah balik bisa, insya Allah. Balik bisa, pokoknya. Kira kira karendong di dieu bisa balik. Ya. Ini pesanan dari Bapak Sek Camat, Bapak Kapolsek juga polisi, polisi Babinsa, tolong Pak Haji, wah bahas demi keamanan. Ukhuwah itu kan persaudaraan kan. Sama gitu itu kan ada ukhuwah Islamiyah, aya ukhuwah insaniyah, basyariyah, aya ukhuwah wafaniyah. Ukhuwah Islamiyah persaudaraan di antara umat Islam, urang capek lah Islam siling hujat, siling maki, siling caci. Geus ayeuna mah urang garis bawah we lah. Selagi syahadatna sarua, rakaat salatna sarua, Nabi Nasarwa, Kiblat Nasarwa, Pangeran Sarwa geus akur lah. Masalah puru ieu hal wajar kan. Rek kunut mangga teu kunut teu naon ulah pasea. Ulah kata rek salat subuh perebut kunut cilik konjok di masjid. Dibawa ka kaposek amplop jeung tukang beca. Kunaon perebut kunut hadena aing teu salat ah jadi kitu. Nu untung teu salat. Leres teh. Aya nu beunghar diajeukeun di kuburan mangga henteu teu naon-naon. Da itu mah bukan perkara yang wajib betul enggak? Ulah ki kunaon si nubung harta diajikeun kok urusan batur sanunya Allah bahu tangna bener teu kita tidak tahu itu arena dia kieulah contohnya punten kandengnya nya cangkel di upoeo wios kudu wios we ieu mah dan nyeri cangkeng antu ieu teh kedah nama teh langsung ke Bekasi kusabeuh nu manggil teh terus rek balik ieu kuring rek naon ke Bekasi pruka-pruka. Ya begini, saudaraku, ayah istri kalau calonge jangkung gede, duit naloba, tapi aneh, etawa nungkut yang diserahkan. Cek kurang teh, masih kita minta diserahkan. Salaki jangkung gede, duit naloba, Kang Haji, mau nyaho, Kang Haji mau urusan aja. Ya urusan pribadi. Heku naon sih sia, salaki jangkung gede, duit naloba, gaji gede, ayah diserahkan, mau nyaho, Kang Haji. Ya urusan keluarga. Apa sih yang lo bahasa laki? Jangkung gede, kunon yang diserahkan. Mualnya. Kunon, ayo. Kunon. Ternyata gak galak salah laki. Galak.
suka KDRT, pusing seotik dijemput, plok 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 plok, sembarangan, nggak cager pakai deh, meta teucut, betul nggak? Kita tidak tahu wajahnya wajah bager, tapi ternyata kan keras, itu urusan dia. Nobel ngarek diajikan, maut manggang, tetep, serius-serius. Ulah diomong pun, oh, mendit, itu. Oh, kata pesawat ini bengar. Utang mau tisak berkabrek, lu sentuh. Pan mayaran utang lu lalu wajib, betul gak? Nah, itu maksudnya. Jadi ini memang gak lah, masalah kuru iya mahal wajar. Nu penting akidahnya sama sahadatnya. Kurang capek kan, ulah katang ke ayah lebaran, terjadi. Nah, geus masjid hayam lebaran tertulis jadi baca etrok. Antara perbedaan antara NU Muhammadiyah kan? Ada mah sidang isbat tertutup besok lebaran aman kan? Belum aya lebaran tertulis oh. Nyarek lebaran cina salat tarawih geus takbiran tarawih deui. Teu budak teh jor we ngebolot teuing ah. Pernah teu lebaran tertulis? Hayam geus arasa. Ayeuna mah teh aya alhamdulillah ngahiji sadar. Geus ayeuna mah kebersamaan. Rek make cadar mangga henteu teu sawios penting tertutup aurat. Ulah salah harti cek pemerintah yo Menteri Agama anyar bagi pejabat publik yang megang intansi jangan pakai cadar. Kedah katingali pamenteu beusi nguruskeun KTP teu bener, can nguruskeun teu dumuk cenah bungut katutupan. Tuh. Jelaskan, jelaskan. Lain melarang cadar, saudaraku lain. Pejabat publik yang melayani masyarakat terbuka, lain terbuka aurat, maksudnya cukup make jilbab, teu perlu make cadar. Beusing aya urusan teu parele pan ke dumuk. Tuh si itu urang wau beungeutna, coba make cadar. Ku aing teu nyaho beungeut teh tuh. Nah, itu maksudnya entong dihantu ku emosi, betul enggak? Itu da aya madhab anu ngameunangkeun sanajan teu make cadar, penting tertutup aurat. Ulah imah tah make cadar. Beda telin aliran kurang. Arisnya aliran naon sih? Geus teng perebut calana cingkrang jeung janggut ayeuna mah lah. Rek make janggut mangga, rek dikerok teu naon-naon lah. Leres teu? Dan teu matak doraka teu boga janggut oge. Ngan moka janggut eta sunah Nabi, leres teu? Entong dihina moka janggut embe. Hi ulah. Nu kumisan doeng kucing. Kumaha sia mah teu embe teu ucing. Karena ke janggut ya. Kumis. Iya mah kumis putih ya namanya lah gitu kan. Subhanallah geus tong perbut janggut. Katolana geus tek cingkrang manehna lah kurang lawan meureun kitu we geus. Tong pasea entong. Betul enggak? Capek urang Islam jeung Islam. Nu penting akidah sama ahlu sunnah wal akidah kan ari puruya mah macem-macem. Aman Islam geus. Anu kadua ukhuwah insaniah. Sing akur jeung tatangga, sing akur jeung dulur. Capek urang timbang alat meih lurah teu akur jeung tatangga. Jalan liwat di pager tatangga liwat ngajileng ti kosewat pae isuk-isuk. Ya dengekeun saudaraku, kita itu makhluk sosial, inget kita itu bukan siapa-siapa tanpa orang lain kan. Urang teh butuh kabatur. Moal beungar eueuh nu miskin. Coba nu beungar eueuh nu miskin 4 hektar tanduran kuduaan hayo. Muging we. Dijamin setruk tas tandur. Coba nu miskin hideung nyen grup RCTI rombongan cabut tandur Indonesia. 4 hektar sekali ngambang. Betul enggak? Oh, sawahna montok sabut tanduna kiih di jero sawah. Eta kan cek ini teh teh obat. Bereng teh paeh, Kang. Moal hantem ku abasel moal leungit. Kemempan abasel jeung pirtaku mah henteu. Ku cek ini mah hancur. Cek bereng teh ampun nih. Dakan kuring malam untaru nih kari ini ki, ayo ditambah duit natena mau tebuak penyakit sawah pun ini mahang nat bila setan hidup ini hidup ayam dat di kuring jengkol itu meledak cek bereng teh ampun langsung gesang ke bereng naung aduh rontok jukut ke kucing ini bu. Bah, kita makhluk sosial. Sehebat apapun program pejabat, terdukung ku rakyat moal maju kan? Betul enggak? Sehebat apapun kiai pidato eueuh nu hadir. Jeung saudara-saudara nu hadir eueuh.
cek RT geus lila tak kiai teh kituan. Ya sabarang nyalonkeun dewan teu meunang jadi stres tak kiai teh. Ya saya tara ceramah sorangan mah tara. Nya bajakeun nu gelo sih. Artinya kita butuh orang lain, maka jaga persahabatan, jaga kekeluargaan. Abdi mikiran eta kolot wasiat ye. Yeah. Sanajan sia pangorana tapi sia nyantel agama. Abdi pan 7. Abdi saudara PNS sadayana jadi guru. Pas abdi keluar SD sama bae. Abdi teh ka sakolakeun. Na santren. Aing teh hayang sia teh akur jeung dulur. Kuring mikiran 2 tahun kumaha carana ye beuki deui ka jauh jeung dulur teh. Kadang kala ieu beunghar ieu miskin hese amprok, miskin datang mesti panjatkeun rek injeung. Nu beunghar sieun diinjeuman. Takkan kurang meter, kang, kurang nyon alisan keluarga. Sebulan sekali kita ngumpul. Bulan pertama di kakak yang tertua. Terus, akhirnya geus 2 puteran, alhamdulillah. Tah minggu hareup teh di kakak nomor 3, abdi nomor 5. Katingali, lamun dulur gering kanyahoan, si anu gering teh tadi, hayu urang longo. Nikmat. Teu boga duit, hayu urang papatungan. Kayak mun geus boga, kege mayar batur. Kitu. Nikmat teh. Ya Allah, nikmat kan. Bersamaan itu. Teh hadir WC itu ka mana? Urang terang dulu teh keperluan. Tuh. Geus saurang 300.000 tujuan berarti 1.800.000 hadiah ka kolot curak-curak makan-makan. Ek 800 1.000.000 cekel. Kamari mah haji urang 500 ewang we. Meh boga jeung setor motor ongkoh. Berarti lamun 5 kali 7 sabaraha? 3 juta kan? 3 juta. Biar makan mah sajo boga 2 juta. Cek kuring terserah penting musyawarah mupakat. Siapa yang numpang apa yang nuntut berarti akhirnya kemarin dia putus 300.000 kayak sugan taruh kurang 500 dah lain duit anu tak penting kumpul lah kang nikmat kan mun hajat karumpul kabeh anu jemput tamu anu kumpah piring coba mun hajat tuaan laki kumpah piring awe nangejo hulak balik burang mong tuh burang mong kania ah ngajo prak kabeh tas aja tadi nikmat kang jeng dulur teh cok akur jeng tatangga baheula mah keur leutik sok papahare dahar ge. Eca buka naon, pindah wing caina ngariung. Eca buka naon, eca buka sambal, wing putuina. Wing eca buka naon, beti nebeng. Kajen ayo ngariung. Nih, mantong pakia-kia, jangan ada dusta di antara kita. Satu jo? Mual bisa bahagia hidup tanpa ada kebersamaan. Yang ketiga, ukhuwah watoniyah. Indonesia itu bermacam-macam suku, betul enggak? Suku Sunda, suku Jawa, Melayu, Batak, Ambon, tapi ingat Bhinneka Tunggal Ika, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia NKRI harga mati. Mantap. Urang ka Aceh make bahasa Indonesia ngerti ya. Mangkat ka Ambon make bahasa Indonesia ngerti ya. Karena bahasa Indonesia bahasa penyatu, betul enggak? Yuk jaga nya, walaupun kita berbeda-beda tapi Bhinneka Tunggal NKRI harga mati. Mudah-mudahan Indonesia lebih baik ke depannya. Amin ya Rabbal. Siapa saja yang jadi pemimpin penting membawa lebih baik terhadap Indonesia. Demokrasi itu harus dijalankan. Pilihan beda hal biasa. Leres teu? Tong gara-gara beda jadi papaseahan itu yang enggak boleh. Leres teu, Pak? Simpulkan. Simpulkan. Kenapa kita harus ngaji? Supaya beruntung. Karena orang yang tidak ngaji itulah tergolong orang yang rugi. Mahabbah artinya menjalankan seluruh perintah Allah. Seberat apapun ada cinta, insya Allah kita bisa mengerjakannya. Ukhuwah jalin kebersamaan, al-ittihad kuat, kesatuan persatuan akan menunjukkan sesuatu kekuatan. Awal istighfar ditutup ku istighfar lagi. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, ilman napian, wawafikni amalan solihan, amalan makbulan. Sadayana
Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, ilman nafian, wawafiqni amalan solihan, amalan makbulan. Sekali lagi, astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, ilman nafian, wawafiqni amalan solihan, amalan makbulan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Mohon maaf ke panitia, saya enggak bisa nginep bari langsung pulang wae nya. Tuk sasinangin dong nya. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karim wa li adhim sultanik. Allahumma rizukna minal uquli awfaroha wa minal adhani asfaha wa minal a'mali azgaha wa minal akhlaqi atyabaha wa minal arzaki azzalaha wa minal afiyati akmalaha wa minad dunya khairaha wa minal akhirati na'imaha. Allahumma barik lana li jami'i auladina waj'alna minal ulama'il amilin wa imamil muttaqin khalisin ta'in lillah wa li rasulillah. Allahumma rafa' darajatina wa tawil a'maruna bi ibadatik wa hasin a'malana wa washi' arzaqana waqdi hawaijana wa habib lana nasu ajmain. Rabbana hab lana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa bihaqqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul. Mangga mangga arwih mangga. Mangga. Mangga mangga. Selesai mangga ayo.